Agustus mah halodo ieu nya. Heeh, ah. Heueuh, ngeunaheun tuh halodo kita sok betah euy. Nongkrong di buruan oge geuningan lalening kieu. Sum hujan mah jariji geuningan bi. Heeh. Teu betah anjir. Ya tah a, jaman bibi mah baheula keur ngoranya. Mun halodo kieu nongkrongan di ditu tuh di mall geuning di hareup. Aya mall di dieu. Nya aya mall eti geuningan eta. Ngan enak mah geus geus kadurus. Asa diwadulan anjing. Pan bibi urang mah hirupna teh di zaman prasejarah. Piraku aya mall. Mall eti ngaranna nya. Eta naon nu didagangkeunna di dinya? Eta teh bangsana bala-bala, goreng cucur, pisang nu kararitu a. Gehu. Lotek ayo lotek. Nya aya. Karedoknya. Heeh. Disebut mall nu kitu. Warlot nu kitu mah bi. Warung lotek. Ya ya wae anjing. Ya aing. Aya aya wae ya ya. Satria Bajaringan.